Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wasamu rasulillahi summa diantara Parentah kanjeng Rasul Shallu Alaihi Wasallam ke urang sedaynya etap partah sangkan urang miling karena pati ingat karena paah sakkuumauhan Anjna aksiru dihatimuba yani aranjen kabeh meling perkara num bakal mutusken karena sakgalakan nikmatannya atau mauaf Abu Ali adaq rahimallah ta'ala Anj menyebatkan manil mautima Asia sisa Jalma anu loba mi eling karena maut maka baris dibertilu kemuliaan anuka hij tak jiru tauubah nyata gagancangan Taubat anuka kedua waatul nyatahati anuah dalamun orang ingat karena maut baris dip pasian ke anugerah anukalu Wayalah ibadah baris summant karena ibadah sawwang sulna mansial mauta babi salah satu Asia singsajalho ngapae baris munang tilu kecilakaankahji taswifu tauubah baris hesek Taubat Anu kedua terkurido bil kafaf dengar sa cukup karena pemasihanti ti Allah. Anu katilu watakasul fil ibadah bakal kedua karena ibadah. Lalu menjalma karena mau. Maka eling eling mangka eling ruming kang urang di bumi alam. Urang sadaya ayana anu gumelar di alam pana umur gagaduhan badan sasampiran hirup katungkul kupati mau tenyoh di mangsa. Taya cacah, taya menak. Bakal hijrah ke alam barzah. Tempat anu pangan jerekan segala anan. Geskitu masakum na bani Adam. Orang sadaya bakal patepung lawung. Jeng Allah subhanahu wa ta'ala anu maha agung. Allah ta'ala ngadawuh kulu nafsin ikutul maut. Wa inna matwa fauna ujurakum yawmal qiyamah. Tiap-tiap jiwa pasti bakal ngerasakan pati. Jeng sesuna kami baris nyempurnakan ganjaran malanai KB. jaga dina poe kiamah faman zuh ziha anin nari wa utkhilal jannah faqad faz sing sajal manu diselamatkan tina sini naraka beri diasupkan kana sawarga maka kata jalmatih faqad faz kacida untungna wa mal hayatu dunya illa mata urburur jeng ada kehidupan dunia teh ngan ukur. kesenangan anonit maka Allah subhanahu wa taala ge watak wa ankuil muinin jeng ot kudu tarakuaranjen ka Allah jeng kudu ingat yen marehkabeh teh bakal patepung lawung jeng mantennah wail mukkminin jeng tepiken beja anu pika bungahan kajalmajal maanu Arimantan Surah Imam Ibnu Katsir rahimallahu taala ngan ayat eta. Fa yuhasibukum ala a'malikum jami'an. Saranjeun so, anjali, maka Allah bakal ngahisab kana sakabeh amalan aranjeun. Nya kudu Rasul sallallahu alaihi wasallam anjeun ngadabukeun, "Idza matal insan in amaluhu ila min salatha." Lamun hiji jalma maot maka amalan teh putus, angin tilu perkara. Naon tah kahiji min sadaqatin jariyah? Nyata sadaqah jariyah. mujan kusababta Hayyu orang ta Anganggana mepeng masih ayah danngka takwa rumah kawasa Hayyu orang amalken segara tibalan barnyikahan karena segala larangan mantena malar ginuluran Bagja keayangan di alam kalanggengan dan jadi ahli surga anu pinuh kuruprupa kenikmatan tahir anu aina disebut bewara pikabungaahan dikenjalma-jalma anu Arimanteah sakit anuuka pihatur mengayah guna sarang manfaatna Allah ta ala alam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh